nama istor nyawa man kasih link. Duka naon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, oke jadi ayeuna orang arek lanjut episode 18 nya. Ayeuna keur siap-siap tuh arek syuting deui itu. Biasa syuting di kebon. Tong hilapnya tonton terus CAC channel pokoknya nama. Tong sampai ke terlewati episode terbaru pokoknya nama di CAC channel. Ah, ya Kang Imah. Imah, kenapa sih? Ke syuting biasa. Syuting berapa? Episode K 18 guys, tuh 18 guys ini teh. Ah, ya Kang Berad dia, Kang Berad ngalamun. Keur pusing. Nah, Kang Berad kenal Kang Berad. Pusing wae tuh Kang Berad. Jadi sukses panjang bilang dari bahasa gila kalau dia gitu. Jadi maaf ya, kurangin lah pokoknya. Salam Kang Berad. saudara Sunda. Ngomong, meski gua Ada adegan. bawaan Adegan dak bangor si Asep. Si Asep itu. Ayonya guys, tuturkan terus channel orang. Yung di subscribe lah channel orang oke. Biar semakin ramai gitu. Naon si Asep? Simut jang naon simut? Ah? Jang naon simut? Lain rek disarulakeun mun disambung simut. Wah, gitu ya. Mana simutnya mana? Mana simutnya? Cing, ya anu kenangan simut ya. Rek nyorokeun banget si samud di sini. Pala guys. Kita ka dieu. Si Asep naon simut? Yang putih. nama istor nyawa man kasih link. Sat bi. Kamera link. Action. Tuh, Mau sek bawa. Pokoknya mah nurul. Gua hal. apa aja Nurul mah barbar pokoknya mau ngomong. Dah si iyo, si Santi. Nah. Duka naon. Cikoco emang salah. Ah boleh na eta bieu mah lain eta buru naon lah. Aisyah ngomong cikoconya Lain. Ayo Nisa. Sabian. Penuh gitu lo parah dodo. Santi tarang banget. Kumaha naon san? Nah, ciwe. Cantik. Nah. Nah, ini.
Jadi ya. Nah, yang surya ingat. Ngeri ya. Jadi kedua. Dua orang. Udah tuh iki mah. Ngeri. Kalau katingal. Oh iya. Kau Kang Beron. Naonan itu. Aduh. Balik ya. Ya. Kang Beron naonan. Acuy. Waduh, kalau mudu dua. Mudu dulu. Biar apa cuy? Biar enggak. Oh, Udah nunggu. bye. Bye, Cung. Coba, Cok. Dia naonan di itu wae. Sedih ku ceritakeun mah bos. Langsung aja. Sedih ku naon? Sedih na langsa. Tak yang buru-buru. Buru-buru naon ieu teh? Nah, naon we yang lebih kahayang.